ke mana, Neng? Balik ke Bapak. Tuh, balik di sumur, Ren. Masuk teh kacang deui, kacang deui. Cuma aing kali-kali melak randa coba di dieu supaya rame. Aing. Duh, ai si bapak teh ka mana nya? Saurna di kebon. Hari ka mana, Neng? Balik ka bapak. Tuh, balik di sumur, Ren. Tuh gening si bapak teh. Bapak. Ih, aya Neng. Aya naon, Neng? Ya, apa nganteran ka bapak? Bapak teh meureunan capek. Ah, kedah tuh, Neng. Bapak mah kudu dianteran. Ah, bapak mah biasa we di dieu ge. Sareng keong jeung sate tutut oge jadi, Neng. Dan kayak kukumbah deh. Kotor, Neng. Vitamin J. Iya, Neng, sarang mau tuang, Nak? Mau atas di bumi, Neng. Irahan, tos, entos, oncon. Tadi seacan ke dia, Mak. Si bapak, Mak. Sok sing waregnya. Iya, buatan saya, Teh. Si mama. Hayak, weh. Sok gerak cobian. Neng mau sarang? Mau atas. Serius? Serius. Nah, itu juga barang kalang gini. Nanti. Bapak lapar? Tong bangga-bangga, Neng. Apaan sakali-kali nganteran Neng ke dieu. Bapak mah biasana kitara di anteuran ku indung sia mah. Paraena di anteuran ku Neng. Oh, iya, Neng. Mama. Nya kudu bisa ngabdi ka kolot mah alus, Neng. Warung apa ngomong? Warung di atuh. Neng mami wan. Mah. Beakeun yeuh. Nari sok. Ngawe. Ayo si belen tuh ikan masuk neng tebar. Dinyaho budak teh geus nyamper di WK imah yang ditunggulan deui meureun. Ka mana nya? Teuing. Peangan neng itu teh. Tadi disambut teh mana? Eueuh nyamper ka imah. Aya budak teh duanya lalampeut. Mana mah kalau nyamper ka urang? Ayo si belen tuh mah teh disambut. Nah aja kurang ka ditu teh dikita nyamper, tapi manehna oh deui nyamper yang ditunggulan deui meureun. Aduh ya tapi. Bae. Ku kata jeung dulur ge. Woi, tadi. Kulis. Wah, gitu. Neakeun bapana, ca aing teh tinggal bapana saha? Neakeun ka aing. Bogohkeun sigana. Wah, bari teu teang geus nyu. Kulis. Baditu asli na teu kulis gedam teu baru walang kena aing ieu atuh buruan lumpat mana budak teh aing ieu keur urang teh mah teu keur urang saha teu tinggal teu oh teu urang ari teu sambat nyu sambat nyu suara
dah. Mana? Itu arena. Ini itu mah anaknya uang kami. Balik-balik pasang gedean euy. Boleh lah, boleh euy. Iya, iya. Sampai sana. Urang nu pamawana ge pandu biru ayu. Woi, makaran! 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 Nang, nang, nang! Kena naon, mang? Kena naon, mang? Bodari ayo! Hah? Aisyah, darwet! Mau dar, kai! Goblok! Ampura, ayo, ampura, ampura, ampura. Goblok, ya, mah. Bantelin ke dahar, orang, mah. Oh, ayo, gak ngawap. Ah, sama. Ayo, mang. Hah? Sa? Nyanak. Boleh, lah. Boleh, nah, orang, ya, goblok. Oh, ini, Luis. Anu baheula mah bogo, dah, nyakat, eh. Baheula, atuh, eta mah. Ayeuna mah, henteu. Aing neng geus tage anu mah geus jodokeun. Pasantrenna ge jeung ulama. Baris Gusti. Eh, si ari bogoh ka jelema nu teu bogoheun mah. Albatan meuli udud sabatang ka alfa menikot teu diwaro. Ka mana, Wen? Tong nanyakeun aing ka mana? Teangan we di Google. Ka mana deui mane Darwin? Iyo nyokot sendal ketinggalan tadi di diukan. Hayu mane berdak milu. Yo. Jang, mana ke mana, Jang? Diuk, diuk, lah diuk. Ayo, ngilu, mah. Mana? Ayo, ngilu. Ayo, tuh. Soi lulu, nah, Jang, seti. Kembali, udah gitu, mah. Barangur. Jangan, ke mana, deh, Jang, tadi? Ulin, si ada. Ulin, ulin, pan. Baru udah kayak barangur. Kemarin, sampai si Haji, pan, ludes kemana, nak? Di paradogan, wae. Nggak senang, balik, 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 lah. Ulin wae budak teh ngaji ya lu kan mas ya. Tong daek neng ka barudak eta mah bareng hal. Sampai si Haji ge dipadogan wae eta teh katalangna naonna budak eta mah. Nyapa kaciri dah di dumbeu beungeutan ge rara mijur kitu. Atuh komo atan siga gagang pancul saharana teh. Si Erwin tah. Aing aing sikat wae gitu. Tos enak perenan urang uy. Tos burit juga teh. Itu nengah orang wih. Ya, ayo, Pak. Ya raget jeneng cetok teh. Si Erwin itu baga wehana lah. Simpen wehlah. Ya. Sabar weh nyajang ya. Dah hirup mah. Perih loba cobaan. Namun loba saweran. Karena aja ipongan. Kieu ari jelema kurang maca ngaji teh lah. Wis we sama terima ke nya. Yuk ah, yuk lah. Terkadang kami cinta terus melekat. Tai ucing pun menikmat. Siga coklat. Angot mun kue donat. Ah. Sampai di sini dulu ya guys. Penasaran video selanjutnya? Ayo subscribe sebanyaknya. Tong daraek neng ka barudak eta mah barangor pokona mah. Nyapa da banget age rarame aa. Nere ka mana tuh Jang? Diajakan sama Uli. Diajakan geus pugupan jelema. Si Darwin aja yang si entuy teh teh bareng hal. Dawu batur. Syarek sa ilu-iluna deh. Iyo dawu batur. Syarek diributkeun deui jeung barudak cara kapari. Cara meureun. Jangan mending kare ribut lah. Kadang pami cinta tos melekat. Tai ucing pun meninikmat. Siga coklat. Di luhur tahan. Oh, hey! Eh, aing keur ngomong teh anjeun. Woi, mampu! Aduh! Ya pun anak atuh. Yeah. Neng uis teh lain? Nyaho. Anu baheula mah resep deh ka urang teh bogohnya neng. Baheula ieu mah teu. Kitu mah sok susuratan wae emang jeung urang naon.
Sebenarnya kau orang malam. Beri gusti. Ah mana tuh? Hah? Apa apa nih cik Camil yang kayak dia balikan deh nanti pergi gusti naik dua. Beri gusti. Cing tarik monyet. Neng. Dia ayun.